Ngajarkeun pasien Syekh Abdul Qadir Jailani ninggal batur teh kudu leuwih mulia tibatan ninggal urang teh kudu leuwih hina tibatan batur. Anu sepuh ninggal anu anom si Ujang budak kene mulia ieu budak teh can boba dosa geletuk mun teh maot budak kene geletuk teu boga dosa surga. Cek sepuh ninggal murangkalih nu mulia sa murangkalih. Cek murangkalih ninggal sepuh nu mulia teh sepuh. Si Nin mah getol ka pangaosan jika namanya amalna teh loba. Mun teh mah abdi mah amal sakarek saeutik pisan. Nin mah geus puluhan tahun hirup di alam dunia, geus 80 tahun jika nama amal geus loba. Lamun teh maot letup mawa amal anu loba. Nu mulia saha? Sepuh. Cek anu pinter nu mulia nu bodoh. Jamaah mah ngaji alhamdulillah. Di mana teh mah sanajan ngaji ge barobeh bubar poho kabeh. Rek salat kumaha ajengan we, rek puasa cek ajengan we, sugan hayang ngarti ngaji teu hayang, nu matak tara marawa buku oge da teu hayang ngarti. Nu penting hadir we hungkul gitu je. Tapi da alhamdulillah kieu-kieu oge daek ngaji. Engke teh moal ditaros ku malaikat. Cukup we cenah jam teh da abdi mah nurut ajengan sakitu we hungkul. Meuni gampang beda sareng abdi cek ajengan teh nya. Abdi mah kudu kudu naruh di mempertahankeun kana argumen abdi, kana ilmu abdi. Nu bodoh mah jami-jami jamaah makan lebet ka surga we. Cek jam cek ajengan nu mulia saha? Jamaah. Cek jamaah ninggal ajengan ninggal Pak Ustad, Pak Ustad mah ilmu teh tos luhur tabahur ku ilmu. Sadayana ge janten ilmu saur jumjuna naumul alim ibadah. Bobona jalmi anu alim mah ibadah, urang mah bobona ge lain ibadah. Eta pangersa mah anu bobona ge janten ibadah, komo ibadah. Nah cenah cek nu cek jalmi bodoh nu mulia nu berilmu. Cek anu taat nu mulia nu seueur maksiat. Ningali jalmi nu seueur maksiat Gusti hidayah can lungsur ka ieu jalmi, tapi abdi terang akhir hirup ieu jalmi husnul khotimah tapi suul khotimah. Da teu sakedik Gusti geuningan jalmi teh sok ngangken nalika anjeunna loba dosa mah. Kan rumaos nya jalmi nu seueur dosa mah sok ngangken. Sok ngangken eta teh. Sok mun teh masa sareng ajengan da minggir isin cenah sareng pangarsa isin. Rumaos abdi mah seueur dosa, ngangken teh kitu ngangken. Pan urang mah tara ngangken loba dosa. Bahasa da jalmi nu kitu sok ngangken seueur dosa. Can tangtu tungtungna husnul khotimah suul khotimah tiasa janten Allah nampi tobatna husnul khotimah. Biheung teuing urang anu ngarasa pinter, urang ngarasa soleh, dosa urang teu karaos, janten anu mulia teh batur we. Pan urang teu apal ibu, mun teh mah dosa nu pangageungna teh dosa ujub jeung takabur. Takabur teh dosa pangageungna eta teh. Setiap dosa anu kaluar tina takabur eta teh hese dihampurana. Lamun dosa tina syahwat gampang dihampurana. Ya, ieu tukang mabok, tukang judi, tukang zina. Dosa, dosa. Ageung, ageung. Tapi kaluarna tina syahwat. Maka lamun tobat gampang dihampurana. Sapertos saha? Kangjeng Nabi Adam alaihissalam. Minamal kaawonan, tapi tok tina syahwatna dihapunten ku Gusti Allah. Tapi dosa anu tina takabur iblis tepikeun ka ayeuna dosana can dihampura. Iblis teh ahli ibadah. Upami urang ngarasa diri suci, batur teh salah we neraka batur, urang ngarasa pangpinterna, urang ngarasa pangsolehna, batur teh salah, urang anu benerna teh. Tawas aya dina diri urang angkuh ujub kana amal abdi bahwa abdi teh jalmi anu soleh, eta teh dosa. Justru dosa nu hese dihampurana naon? Takabur teh.